Bismillahirrahmanirrahim. Wa nafa'ani bi ulumihim fi daraini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil waladdallin. Amin. Faslun utawi iki iki iku pasal sawiji. Asbabu tayamum utawi pira sabab tayamum iku salah satu telu faqdul ma'i sawiji sepi banyu wal marad lan lara wal ihtiyaju lan butuh ilaihi maring ma'i lingat si hayawanin karna dahagane hayawan muhtaramin kang den mulyakeun dening Faslun artos tari ieu ieu pasal sahiji asbabu tayamumi ari sapirang-pirang sabab.